Hmm. Mata. Mata mah alat penglihatan. Ada dibuka. Paranti nempo. Aya oge mata rabun nu tempat tingali. Aya rabun jauh. Masih berhubungan dengan mata. Aya rabun dekat. Teu bisa dipaksakeun rabun jauh jeung rabun dekat eta teh, teu bisa. Nah naon ge aya kotakna, aya tempatna, aya rasana. Aya mata keranjang mah mata nu jelalatan. Nu sok tumpat tempok itu ieu teh dekeun ngajedog. Matana teh disebut mata keranjang. Aya mata di Najapati aya mata jagong aya. Mata Jawa aya. Bahkan anu disebut mata-mata. Mata-mata terlalu sepai. Sepai nyata mata-mata. Spion. Sareng cupu, celepu. Aya mata berhubungan dengan otak. Kadang-kadang sinkron, bersatu. Otak jeung mata. Contoh kecil, saya akan membahas tentang mata nu jeung otak nu bersatu. Aya budak datang ti Bogor pindah ka Barengkok. Manehana teh Barengkok Cijulang. Manehana teh di Bogor teh loba ngalak emas, sok ngalapas, sok ngadulang emas manehana. Jadi otakna teh selalu emas. Nempon nu kumaha emas. Dikategorikeun nu koneng siga emas eta emas. Da geus satu. Panona jeung otakna bersatu. Kadang-kadang nempon nu koneng ogan seperti itu ieu disebut emas. Kadang-kadang cau ge cau emas. Bahaya duka. Kan anu puguh mah pernah kacirihi, pernah aya sampel, pernah aya contoh. Manehana teh ningali gantungan listrik. Lain colokan, aya gantungan listrik. Lampuan. Lantaran di jerona teh koneng. Nu napel teh geuning aya di jerona aya koneng siga emas. As. Cek manehana teh. Itu emas. Nempok karena gantungan listrik. Ngan manehana teh regayang bae bawa kursi. Teu ngobrol teu naon rek nyokot emas nu aya dina gantungan listrik. Di jero dina mangkokna. Ngan kumanehana teh dalantaran panon jeung otakna kana emas. Ngan dicabut bae, dicabak si nu konengna nu siga emasna teh. Pan otomatis heg kontokna hirup. Otomatis tah dicabak rek dicabut gerebog. Senud sampai ka manehna labuh. Tapi kapingsan. Untung teu langsung modar ogenan. Si Ibgah tah lelegedna. Nah, aya oge nu koneng-koneng, nu sok ngambang. Kade ulah disangka emas. Eta mah welu. Apal welu. Ulah diakurkeun, ulah disaruakeun panon jeung otak. Teu bisa eta mah. Moal bisa. Ada eta mah welu.